gara-gara duit jerman si janu aneh dan kembali dan lamun ngadukung calon presiden nepi kembali nyebut Imam Mahdi. Allah yo anis teh Imam Mahdi nepi kamu sekian dianggap salah eta teh jerman terpanas ini omongan nu bapak ulah pati dipercaya saling ngelaku akal sehat hati hati di Banten, ayo di Banten di Lembur Kuring ayah jelema urut kenekul ngaku jadi wali guru mursyid tekakok pak, dikir baju dibuka om tidak ada kita, yang ada Allah maksudnya ayah dianggap wali teka balak naik ke luar masjid Jibril kata Jibril kata Jibril diangkat ATM BRI di lembur hari ngaku mursyid muka ada khobar tanya kok kebayang itu khobar weh umilukan itu pak pantes sahur saya Abi Yajid Al-Bustami lamun anjir ningali hijit lalaki nuloba diberi karongan keanehan nepi kapisa sila di awang-awang sahur Abi Yajid Al-Bustami tanah tak taruh bebejer ulah reka tarari siapa berani percaya siapa macina sakti bisa hiper sholat nanti para ketingali sholat nanti di langit ketujuh ismuri edan itu lemas mereka awas guru aing mah bea guru siapa di lembur siapa lah ngaji cangkang iya bagus ngaji hakikat terus ngaji luhur kalangit kawang awang pohar guru aing mah moal kadelu ka masjid, moal kadelu sholat, moal kadelu maca Quran, moal kadelu maca kitab, sebab geus tara dipigawe nu kitu mah pagawean cangkang. Guru aing mah sholat cuma lagi kametah. Naik Garuda naik naon cukuring teh. Masya ilmu torik wah teh ilmu luhur wayahna ngaji fikih ngaji tauhid ngaji tasawuf ngaji heula sing bener kakarak nambah kena ilmu-ilmu nu luhur di pasantren ge teu ujug-ujug kena alfia ngaji heula jurminya setuju kada ulah kaina torikoh mah ilmu luhur inna toriko syariatun wa toriqatun wa haqiqatun basmalah mamutila ulah dihina toriqoh ilmu luhur lamun pelajaran SD lukurah katanya dibikin kamu dah SD jadi esteril awas etama tangkap wali diturutan kursi ya lain kelas lain naon cina lain kelas tapi kawani nyen patwa-patwa nu arane na'udzubillah min ya Allah ya karim. Sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-haiju syarafa wa rifqa fawqa al-ibad wa usalli wa usallimu
ala sayyidina Muhammadin alladzi arsyadana ila sabilir rasyad wa ala alihi wa ashabihi alladzina almuti'ina bi syari'ati nabiyyina haqqal i'timad amma ba'du falaqad qala Allah ta'ala fil qur'anil karim wa huwa asdaqul qa'ilin wa idh yamkur bika alladzina kafaru liyus bituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah innallaha khairul makirin sadaqallahul azim. Kurang sasarangan aus-ausan dari sahabat sasarangan jinsim kuri أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فَإِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ كَمَا صَلَّيْتَ عَلَى سَيِّدِنَا إِبْرَاهِيمَ وَعَلَى آلِ سَيِّدِنَا إِبْرَاهِيمَ وَبَارِكْ عَلَى سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ كَمَا بَارَكْتَ عَلَى Sayyidina Ibrahim wa'ala Ali Sayyidina Ibrahim Fil alamin innaka hamidun majid Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa'ala Ali Sayyidina Muhammad Kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim Wa'ala Ali Sayyidina Ibrahim Wa barik ala Sayyidina Muhammad wa'ala Ali Sayyidina Muhammad Kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa'ala Ali Sayyidina Ibrahim Fil alamin innaka hamidun majid Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala Ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Ali Sayyidina Ibrahim
وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وأشكي للظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وأشكي للظالمين سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين فاجعل هذا القرية فاجعل هذا المكان مكانا قرية معمرا بأنواع الخيرات ببركة أم القرآن الفاتحة kapayunan karsana majlis ulama pun guru di pondok pesantren Al-Asas Mata'Allah Fituri Hayati mugi-mugi mantena dipanjangkan usiana berkah ilmu sadaya para ajengan, para kiai Bapak Kepala Desa Ciawi Telor mugi-mugi we Pak Kepala Desa ngaku Allah dipanjangkan usia. Nu mana Kepala Desa? Dokter. Paling dia abdi hoyong teras-terasan nih ngalir ada ini. Insyaallah paling dia Pak Desa paling dia pun dan pun. Insyaallah. Mohon alhamdulillah. Para saudara tanah jantan Kepala Desa. Opat tahun, satu periode, dua periode. Kudu tidur periode kumwe sadaya mudah-mudi irmas sepuh miwaan nonoman kutamina ibu-ibu nutepatos katingali kusim kuring teh kenda wewe mati kudu deket-deket ngaji tebi si bogoh kusim kuring terus gitu terus kan kita ngos teh abot itu abot nama kubrok topel kedah tausiah ayo tausiah itu kedah kena ugeran kena kaidah-kaidah tausiah ayo metang esang tarhi gue sarang tarhib gitu ya mudah-mudahan ayo manfaat nah amin ya rabbal supaya orang Jawi lor teh kadeler motor badai meser motor enggal mereknya teh Honda B ha Honda non Bit Beat deh, ayo ditulis nama. Oh, kenal dibaca jadi deh. Ayo.
Indonesia, ya kan ditulisnya Indonesia. Dibaca Indonesia, dari pelembang begitu jadi pit. Partai dibaca jadi partai itu terus di mana ayat imalana ya. Lamun make wajah Nusantara gitu. Terus itu jalan. So, wae ta mai mabade nganjuk, wae mabade kondan sakap ieu wae saka mampuhan nanangan lolobana mah beungeut nganjuk gitu. Kira-kira ieu. Barang tos transaksi, tos hijab, sarang kobul, sarang pemilik, ada nampi dealer motor. Motor dipasikan helm, dipasian kadang majem jaket, nah itu ada sok disarangan, jeng buku, petunjuk, motor Honda. Daresnya, daras gitu. Upami meser motor Yamaha, buku petunjuknya Yamaha Honda. Taraya, jalma meser Yamaha, buku petunjuknya Honda, taraya. Malah bahaya dituntut mungkin. Naon margina pamintah sebab nuninga kena unggul lemana hebatna motor Honda unggul nuhun motor Honda. Terusnya. Terus gitu. Nu terang jeroanana Yamaha, produk-produk Yamaha unggul lemah hebatna, onderdilna, spermatna, mekanisme kerja mesinna nuhun Yamaha we, nu sejen mah ulah tipilu we. Terus gitu. Terusnya. Sarang Pak, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nunyian ieu alam. Ngadamel ieu manusa. Ngahirupan. Ngarizkian. Wungkul Allah. Karena itu yang berhak nere aturan jeung ngatur ka manusa wungkul nunyian manusa yakne Gusti Allah. Satuju. Yo, inilah kedah kenging, inilah kedah kenging. Kedah kenging. Heupan holik teh wungkul Allah, sonek teh wungkul Allah, salian teh eta meuweuh nu ilu campur kadat Gusti Allah nyeun alam nyalira. Mantak dina akidah urang mah ahli sunnah wal jamaah, mun teu ngangge Asy'ari Maturidi, aya wahdah fil aqal nyalira Allah midamelna. Eueuh nu ikut campur bahkan Allah dadamelang kana hiji perkara teu make conto ti payun mah wae. Ngadamel langit eueuh contona. Taylor mah tukang kaput bisa nyieun baju sok teh aya pola, pola meunang dina conto kakarak becus nyieun baju. Leresnya. Leres. Allah nyalira nu ngadamel ieu makhluk maka nu berhak ngatur makhluk unggul Gusti Allah. Sakat? Yakin? Yakin. Setuju? Setuju. Teu satuju rek teu satrek satuju teu wajib. Satuju. Mun teu kitu bahaya. Teras atuh pamintah ari eta manusa pemerintah pejabat ngatur ka warga masyarakat meunang meunang ngatur sepanjang aturanna teu bertentangan jeung aturan Allah. Leres gitu. Yeah. Alhamdulillah dasar negara urang Pancasila jeung Undang-Undang 45 teu aya nu bertentangan jeung jeung agama urang. Alhamdulillah. Sapa mendak simkuring ya? Duka sapa mendak zaitun panji kutilang. Sapa mendak simkuring ya maksudna? Sila pertama ketuhanan yang Maha Esa, setiap warga negara wajib beragama. Tidak boleh ada warga negara yang tidak beragama. Agama apapun saja yang disepakati undang-undang Islam, Kristen, Hindu, Buddha, Katolik boleh hidup di negara kita. Karena dijamin oleh undang-undang yang dasar pijakannya Pancasila, sila pertama ketuhanan yang Maha Esa. Alhamdulillah. Ya ini boga negara batur berdasar tiga kieu. Mata kalau suka yang ganti Pancasila. Yang nyawana. Maka segala diganti ku asas musyajan. Eta mah dasar negara urang teh kayak digentos kalimatin sawain. Hasil pertemuan ulama tahun 82-83 seluruh Indonesia. Sakar ulama bersatu menyatakan sepakat bahwa Pancasila sebagai kalimatin sawain lain kalimatin akidatin. Pemersatu seluruh bangsa. Alhamdulillah. Mata kedah bingah cicing di Indonesia teh. Urang doakeun presiden urang Pak Jokowi alkawatos kuruh mikiran urang. Urang sare kurang dahan mikiran urang da sia para sewe BLT. Eta palurah di mana-mana. Nu teu meunang BLT ngamuk ka RT kae. Goblok RT na RW na
kaulana camat segala kasebut aye acel BLT mah lain tanggung jawab lurah, lain tanggung jawab kecamat, lurah, camat, RT RW, bupati saukur ngusulkeun anu ngeeksekusi mah pemerintah pusat, ari pemerintah pusat ngurus teh lain Ciawi lor rungkul. Jadi cangkuku kabagian kabeh nu diusulkeun teh ngan sian nu biasa meunang sing ngarti bere tatangga sian nu bangsat. Dilihakan we sorang. Nah. Satuju. Di mana-mana kieu itu. Masa dasar mental BLT. Wangsul deui. Gusti Allah nu maha hema nu maha nanggung jawab ka makhluk nu didamel. Nya Allah nu ngadamel nyalira. Nya Allah masian aturan mere peraturan-peraturan sangkan manusia teh salamet dunia akhirat. Teras we diutus para nabi, para rasul, utusan Allah nyandak aturan, tah aturan ieu disebut dinun, disebut naon cenah? Dinun. Disebut naon? Dinun. Sareng dinun. Dinun. Sami sareng lapad. Sami sareng lapad. Sami sareng lapad. Syariatun. Syariatun. Milah. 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 Syariatun. Syariatun. Syara. Dinun. Ngandung harti. Eusina. Ibadah. Taat. Hisab. Pembalasan. Secara etimologi bahasa. Dinun. Bahasa Sundana. Agama. Oh. Jadi sadaya nabi jeung rasul teh nyandak agama, nyandak dinun, aturan ti Gusti Allah. Atuh lamun kitu mah dinullah syariat teh lain meunang nyeun Kanjeng Nabi, lain meunang nyeun para rasul, tapi kenging ti Gusti Allah. Tumancepkeun heula dina mana? Tumancepkeun heula. Agama teh lain nyeun Nabi, lain nyeun rasul. Males murni cekas wungkul pamarinan Allah sangkan manusia nunangnyeun Allah teh salamet dunia akhirat. Tuh diutus teh para nabi, para rasul ka alam dunya. Tuh nyandak dinun, nyandak naon cenah? Dinun. Tuh sareng deui Pak, ulah bosen nya pamudanya wios. Keun dianggap dipakun di imlak mah heula geuning. Keun dianggap kitu we. Ya punten sing kuring sampeanan teu kirang sehat teu doana sing sehat. Amin. Sebab abdi rek nyalon presiden. Amin. Doakeun abdi gaduh paket sareng Sule, insyaallah. Doakeun sareanya abdi jeung Sule calon presiden, wakil presiden. Amin. Lamun abdi jeung Sule meunang dijamin rakyat seuri we tiap saat. Sebab rakyat tos capeun ku corona 2 tahun setengah leuwih teh seuri kuat. Ngadak-ngadak ajengan ge pake masker ka masjid aya sorban teu dipake. Gara-gara corona teh. Tapi sanes bangsa urang ngumpul luar negeri ge sami, dunia diacak-acak ku Yahudi, lain bangsa urang ngumpul nu kena ku corona kamari. Mudah-mudahan aya imanan. Amin. Amin. Oh, salajeng mah nya ieu dinun para sepuh sadaya. Lamun secara syarat ieu dinun teh adalah ma syara'a Allah taala. Perkara nugas ngagelarkan karena itu masyafa Allahu Gusti Allah ala lisani Nabi sallallahu alaihi wasallam ngalangkungan lisana Kanjeng Nabi ieu aturan, ieu hukum, ieu undang-undang, ieu gelaran digelarkan ku para nabi dipiwaran ku Allah Rabbul Alamin lain namun para nabi eta cek salah ari cek istilah mah dinun teh wad'un ilahiyun sa'iqun lidawi ukulis salimati bikhtiarihul mahmudi jeung satrusna panjang deui sareng dinun teh aturan-aturan Allah pikeun ngendalikeun jalma nu boga akal salamet jalma nu boga akal salamet
sangkan bisa milih karena saya bagja dunia bagja akhirat sadayono dicanda ku para rasul bakati pertanggungjawaban sadaya rasul cekas murni ka Gusti Allah. Imam Tobroni ngariwayatkeun langkung di 10 tahun Kanjeng Nabi di Mekah dakwah teh teu nyarang gaple teu nyarang Bang Emok geula. Bang Emok teh can bicara nyarentem Khomar can diharongkeun sholat oke beberapa saat beberapa sasi bade majeng hijrah ka Madinah. Istuning Kanjeng Nabi diacan marentahkeun ka umat tacatan diparentah ku Allah mardukeun saum, mardukeun ngawajibkeun ibadah haji. Istuning 10 tahun Nabi di kota Mekah dipaineun musyrikin Mekah dakwahna teh la ilaha illallah. 10 tahun jalan kompak la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Masya Allah ya kan 10 tahun kulu la ilaha illallah terasa ngajak-ngajak dakwah ke musyrikin Mekah supaya maranehanana ulah nganggap pangeran kapatau patekong lata ujamanat hubal nutadina uweh tuluy dijieun patung teh nangieun nu nyembah kegeus dijieun dingaranan dianggap pangeran terus disembah ke lamun pangeran ngaruksak irungna diomehkeun deui kuno nyembahna kuno nyembah. Tapi lu diperangkan, lu didakwahin ke Nabi teh 10 tahun bilang langkuh. Eh, musyrikin Mekah menyaya pangeran tadina ewehela tului ayah malah dijin ku aranjen lu nyembah na. Di ngaranan ku anjen, di openan ku anjen, di agung-agung ku anjen, di servis ke ku anjen, menikahi Nabi. Nah ya pangeran juga gitu laku. Ya pangeran mah eweh mimitina hartos nanti ayah dite di kawitan ku ewehela mual kaselapan ku eweh, mual ditung-tungan ku eweh. Pangeran teh tak anu maha kawasa anu ngagaduhan kudroh girodah jeung sajabina wungkul Allah nyalira 10 tahun kirang lampung di Mekah. Masya Allah. Tapi resikona pak, resikona kulah gak apa. Mata pantas kalimah toibah layalon sebab kalimah toibah samratul jana samanul jana. Pantas la ilaha illallah teh kalebet kena afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Waduh, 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 parsipo. Resiko nyata. Sababaraha jalmi nu sok disebat asabikuna lawalun pamegat nupang pertamana lebat Islam iman ka Kangjeng Nabi iman kana risalah nu dicandak ku Nabi yani Sayyidina Abu Bakar Siddiq nungke anu ngarencangan hijrah di mana di Mekah ka Madinah anu engke ngeli heula ngungsi heula ka Gua Tsur tilu dinten tilu wengi malah dirangsok nage ku putra Ki Abu Bakar Asma binti Abu Bakar intelijenna nu jadi banser ansor nu ngajaga Kanjeng Nabi Abu Bakar muju di Gua Tsur nyemput dina kejaran musyrikin Mekah sabada peristiwa daruna dua adalah anggota banser ansor mun ayeuna mah jenengan Abdullah bin Abu Bakar putra pamegetna Tuan Abu Bakar Siddiq. Pak, begitu ieu dakwah la ilaha illallah nyebar di kota Mekah. Tingawitan dakwah teu sesembunyi sesulumputan. Tina dakwah secara sir pelan-pelan gerliat secara teritori di kota Mekah karabat heula di sampingan ku Kanjeng Nabi diajak nepi ka buktosna dakwah anu terang-terangan diparentah ku Gusti Allah resikona ya Allah eta teh can ngawajibkeun salat can ngawajibkeun zakat can nyaram khamar can il can itu can lungsur rukul muamalah secara utuh can lungsur perintah kangge ngalaksanakeun rukul naon rukul munakah
rukul jinayat jeng sajamina. Tapi resiko Nabi, masya Allah. Dikepung, Pak. Diboikot. Itu mah dituduh edan, disebut gelo, diciduhan. Ah, terus dianggap lain rintangan, Pak. Ketika sahabat, ayah nunggugur. Seorang sahabat, Sayyidatuna Sumayyah, dibunuh. Dugika sahabat Bilal bin Rabah dikubur para sepuh sadaya. Digencet ku batu agung, ditepus keku Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Berat resiko Kanjeng Nabi ngadakwahkeun la ilaha illallah di kota Mekah sampai 10 tahun. Akhirna menjelang 10 tahun terakhir, musyrikin Mekah kusingeun ku Kanjeng Nabi musyawarah manehanna. Kumaha lamun Muhammad kurang rayu bae supaya Muhammad ulah ngajak nyembah ka Pangeran Anyar. Itu kumaha ieu ngaganggu kena stabilitas politik jeung ekonomi urang. Sing goreng Abu Jahal Abu Jahal dan kawan-kawan termasuk Umayyah bin Khalaf di dalamna eta teh Pak. Si Ka'bah teh sok disewakeun ka patekong-patekong hayang dipasang mayar ka maranehanna. Toap teh geus aya di jaman jahiliyah, malah di jaman Nabi Ibrahim geus aya toap. Ngan toapna bubu lucun tataranjang hareupeun Ka'bah Baitullah. Tebih jeung toap nu ayeuna, toap ayeuna mah hebat keur toap geus selfie di kamera. Keur toap di kana TikTokeun aku lagi toap pas mun edan sia. Subhanallah min. Ya Allah, ya Karim. Jahiliyah modern kata kitu teh. Masyaallah ya Karim. Akhirnya Nabi ditawaran posisi harta, benda, wanita, jabatan ku musyrikin Mekah. Masya Allah. Mencet bahasa kuningan sama Muhammad. Geus anjeun teh ngajak-ngajak ka batur teh eureun keur anjeun we pangeran nu dianggap ku anjeun teh. Ngan lamun anjeun sanggup eureun dakwah agama anjeun kami menta naon we kunci Ka'bah Baitullah keur dibikeun ka anjeun bisi anjeun hayang jabatan jadi wali kota, jadi gubernur, jadi presiden ku kami rek dibikeun jabatan eta asal anjeun ulah ngawawa agama anjeun kumaha ceuk Nabi kaula mah diutus ka dunia lain hayang jadi pejabat. Lain kaulah mah diutus ka dunia teh nyampurnakeun akhlak. Akhlak nu pertama nu diberesan ku Nabi akhlak idrakiyah nyandak masalah akidah yakni la ilaha illallah. Mental ta parana? Aku mental ta. Dirayu heula Kanjeng Nabi teh dirayu heula, dirayu heula, dirayu heula. Ditawaran naon ieu teh? Naon cenah ieu teh? Anu saur Hujjatul Islam Imam Ghazali mah sihir nu paling bahaya ka para tokoh agama, tokoh negara. Lain sihir teluh tilembur kuring di Banten da kuring bari urang Tasik, urang Pandeglang asli. Di Tasik mah kuring kadu bojo ibu eta ge awewe bojo kuring. Malah pangeresa pun guru di cintawana mangajengan Amir ala sastra ngentisan pribados nuju bujanganana kaset dewek keur ngora teu. Di Banten ka Tasik lain ka bawa Bali lain ka bawa Cikie dewek teh malah boga pamajikan di Tasik teh eta teh sanggeus putus jeung Teh Sirat Nasari dewek. Teu percaya. Baik, teu percaya sabodo teh. Abdi usia 28 tahun pun bojo di Tasik 17 tahun lalangeunna. Tadi nama ditanyaan kedai itu baru dua hari. Kau cina tahu nggak santri modal kandut kepengen pun. Kata belak cina satu. Ayo kan panas. Mana ya orang panik lantan dan mundur ku di kantas. Keluar kain di kokong di peti. Ajar aku dari bahasa. Wadah jakna dibaca, palamon huruf baca. Ketruk kan ini kalau terus wali panjang kan di sini tak ijazah dia dah ini Allah ya Allah tidur poin di hari kaya tapi pemajikan kos kolejar putar putar nanti kaji akadan alhamdulillah jantan kaya nak kedua putra lima nanti kabel tiga ini pemajikan lain kaya notis kena dah kerja monitor sekolah mam abang bukan abang mama ayah abang juga Ahmad dan bukan bener kasih dia kan. Dan itu
ayo. Ya Allah, ya. Tinggali Nabi madakwahnya. Geus pusingkeun ditawaran ku jabatan alim, ditawaran ku duit. Ayo sing tarik duit. Teu mempan. Atak saul Imam Ghazali Hujjatul Islam. Sihir nu paling bahaya ka ajengan ka kiai ka tokoh pejabat. Lain telur di Banten, lain telur iki. Nu bahayana duit. Duit. Gara-gara duit jelema jiga nu aranedan. Kawani edan. Lamun ngadukung calon presiden, nepi kawani nyebut Imam Mahdi. Allah. Yo Prabowo teh satria piningit nu bisa nyelesaikeun negara jeung pendukungna da mabok teh. Yo Pak Ganjar teh eta teh waliullah. Yo Anies teh Imam Mahdi. Nepi ka nu sekian dianggap salah. Eta teh jelema keur panas. Keur mabok. Ari omongan nu mabok ulah pati dipercaya. Saring heula ku akal sih. Gara-gara naon? Hati. Saya serukan di mana-mana kepada umat. Silakan Anda punya pilihan. Silakan Anda punya keberpihakan terhadap apapun. Tapi jangan jual pilihan Anda karena materi, karena Anda akan terjebak oleh cara berpikir materialistis. Pekwae, buka karsen kasih akasi bekma. Dah ingin resep kasih suruh sulit. Dan sebagai aktivis Nahdlatul Ulama tingkat MWC kecamatan aing teh kitu. NU aing teh kitu. MWC aing teh kitu. Gagal. Masya Allah. Saya tantang menjual ideologi dan keyakinan karena duit. Lain terbutuh aing. Cukup aing mah pindah tok. Hidup NU kok gitu. Jelema ngahina anu mah kawalat sieun teh. Sama dengan kawalatnya jelema ngahina para habaib. Awas kurang mah ulah. Jangan ikut campur dengan pemikiran soal nasab Ba'alawi. Kita husnudzon kepada para habaib, husnudzon kepada Kiai NU. Doakan para habib selamat, doakan Kiai NU jaya, doakan NU dan para habib kembali seperti Mbah Hasyim Asy'ari bersatu padu menjaga NKRI dan menjaga agama. Amin. Amin. Wah mungkin orang Banten lain NU udah dihasil lagi murid Cinawa di Banten loh. Benar-benar. Siapa udah kamari? Teraskan. Wang Sule Nabi ditawaran duit alim mentah pada emas. Cina tawaran itu bapak cikannya nunggu listri. Kayaknya tadi mana tahu maku iya. Ya Rasulullah mau cukur Ya Muhammad disi anjin hayang kawin di rumah. Disi anjin hayang kumawai. Siaplah. Dimulai juga si Nikita Marjani di ayam. Hayang naon ini siap. Jabatan siap, harta siap, wanita siap, apa yang kau minta asal satu saja. Jangan kau dakwahkan la ilaha illallah. Ditolak pun. Nabi malam bang le. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Masya Allah. Kucara dirayu teterak, dibibitan teterak. Ia musyrikin Mekah, akhirna puyeng ruwet-ruwet. Para rusing murang mareng, para rusing murang mareng, para rusing murang bertemulah tokoh-tokoh besar. Saran Bismillahirrahmanirrahim. Karena sudah bikin pusing, marah luar biasa. Mereka berkumpul di satu tempat, di Jalan Saguling bersama Sambo. Jadi kan Sambo. Oh.
Untung geus dihukum di Sambona, alhamdulillah. Teh Minahasa di penjara, alhamdulillah. Saya kenal teh di sejak KP, karena dia pernah jadi kasat lantas di kabupaten kami. Saya pernah sampaikan ke kawan teh di yang bintang 2, bahkan seniornya orang Kuningan, sahabat saya Iwan Gulit. Sayang orang cerdas seperti itu terjebak oleh pergaulan yang tidak baik. Tapi kita yakin masih banyak polisi-polisi baik, amin. Amin. Masih banyak tentara baik, amin. Amin. Masih banyak aparat yang baik, cinta terhadap negara dan cinta terhadap agama, amin ya Rabbal. Tak kegedean-kegedean musyrikin Mekah ngayakeun pertemuan di hiji gedung di Mekah tonggoh nu kapungkurna gaduh tuanku soy namina darun nadwa namina darun nadwa namina darun nadwa di darun nadwa dina pertemuan eta disebat yaitu yaumil jam'ah, dina pertemuan anu sangat poe eta sibuk kacida. Siapa yang rapat khusus? Hanya 5 kabilah mewakilkan beberapa tokohnya, kalau tidak salah catat saya dalam sirah nabawiyah, berkumpul kurang lebih di gedung pertemuan di Lebet. Nah, ayat tujuan nu bade berangkat ka mana ka gedung Darun Nadwa. Tiba-tiba sebelum masuk ke gedung Darun Nadwa, sementara anu ngiringkeun malobaan musyrikin Mekah darek rapat nyeun tindakan ka Kanjeng Nabi, tiba-tiba di depan gedung Darun Nadwa ada iblis yang menyerupai manusia menggunakan pakaian berwibawa. Ditanya ku Abu Jahal bin Hisam, saha cina anjeun Bapak kabula tina anjeun aya naon ka dieu, kabula ngadengerek aya rapat ngabahas menyingkirkan Muhammad, maka kabula rek mere saran lamun diajak, diajak ku Abu Jahal masuk ke dalam gedung pertemuan membahas strategi pola makar bagaimana menghancurkan dakwah Rasulullah. Bertemulah rapat tertutup untuk kabeh ngilu kagedean awe rapat itu. Urang paloh nya. Eh temen ayeuna mah Mega katua-katua anak buah mah tarung ngilu bagaimana. Dirasa wae kagedean rapat. Aleh ya. Ya. Da sabener mah nagara teh diatur teh kudu kulawan geus ngeutikan beres. Ya. Malah hari musyawarah ulah ngalibatkeun jelema loba teuing sakala kaloba pendapat bari teu jeung. Ulah ngalibatkeun musyawarah di lobaan jelema rasa kepala desa ketua DPD tokoh-tokoh terus saeuna. Ulah kabeh sabala dilibatkeun mun sok-sok demokrasi. Oh, pimujengeun ka dituna. Ya jelema ayeuna kan rapat kudu ongkosan wae. Jadi bare transport teh jadi rapatan kan bahaya teh. Akhirnya bertemu tokoh-tokoh utama di dalam gedung Darun Nadwa, termasuk iblis menyerupai manusia. Maka berkumpullah dari 5 perwakilan kabilah, dari 5 bani, di antara yang kumpul itu terdapat kokolot kokojok, nah satu iblis, yang kedua Abu Jahal bin Syam. Dan ini adalah leluhur dari Bani Quraisy, keturunan Bani Quraisy, sebab Bani Quraisy berkuasa setelah Bani Makhzum. Dina rapat sanggeus diketok palu, rapat dibuka, maka usulan pertama, wahai Tuhan saya usul, apa usulan kamu? Untuk mematikan dakwah Muhammad, kumalamun Muhammad teh tewak penjara seumur hidup. Tewak penjara seumur hidup. Bahulanya ayah penyair zaman jahiliyah cek pada zaman bahulah kolot kurang ayah penyair anu bertentangan jengka hayang hayang kolot kurang dimuik nepi ka baehna di jero penjara. Sudah kalau begitu Muhammad kita tangkap saja, kita penjarakan. Ditolak ku iblis nu pura-pura jadi salah. Lamun Muhammad dibuik di jero di penjara, engke dakwahna mah tetep nepi ka anak buahna hareuwas bojong. Tetap bakal ditong, ditengok ku kabilah, ku keluargana, ku turunan Bani Hasyim, ku dulur-dulur di Bani Hasyim. Urang teu bisa nyarang, tetap dakwah Muhammad bakal tersebar, jangan dipenjara. Terus bagaimana usulan kedua di Bani Naufal? Saya usul, bagaimana kalau Muhammad au yukhrijuka, kita usir Muhammad, usir we Muhammad, ulah ka cicing di Mekah. Aku ulang kabeh peserta rapat. Akhirnya iblis nyari advis, nyari saran, percuma ulah diusir. Lamun diusir di Mekah, Muhammad ke aroban ngantihan. Ari omongan Muhammad teh bener, akhlakna alus, budik pakertina sopan. Iblis teh ngaku Nabi Muhammad teh bener. Engke bakal loba pengikut di luar, lamun di luar loba pengikut engke nyerang ka Mekah nyelehkeun urang bahaya, ulah diusir. Tinggal ulah kudu kumaha tuh? Oh.
ya gara-gara lain Allah. Akhirnya Abu Jahal di isam usul yang terakhir sudah di penjara temenang, diusir temenang, ngabahayakeun keneh bae ka urang sadayana kumaha ayeuna mah kuring boga usul nu terakhir. Naon cenah juragan usul saria? Di penjara tidak boleh, di naon deui diusir tidak boleh, satu usulan saya taehan Muhammad au yaqtuluka, bunuh Muhammad. Masya Allah. Ya Allah. Para bapak, para ibu sadayana, para pamuda, usulan dia Pak Uwu, Pak Lurah, ditampakku iblis langsung acung jempol. Good, good, inilah usulan yang paling realistis yang menyelesaikan masalah. Abu Jahal ngomong deh, berikan kepadaku pemuda-pemuda dari kabilah-kabilah yang terhormat ini agar Muhammad dibunuh oleh perwakilan kita semua, supaya nanti keluarganya ketika minta diat tenda kita ganti gotong royong enteng barang gotong royong babarengan, kita hadapi bersama-sama rawe-rawe lantas malang malang putung. Lamun tema minta diat tenda kita ganti bersama, kalaupun dia menyalahkan, yang disalahkan adalah kabilah semua yang rapat kalam ini. Maka berikan kepadaku pemuda dengan senjata yang tajam, saya nurek mimpin lepung Imam Muhammad. Nah, cetangkurat Abu Jahal, ce'abu ya Masya Allah. Ya Allah, ya Karim. Ia ditahat dihikayatkan ku Gusti Allah dina Al-Quran surah Al-Anfal ayat 30. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka au yaqtuluka au yukhrijuka. Wa idh kedah emot anjeun Muhammad, wa idh kedah emot anjeun Muhammad nalika atana pitatkala yamkuru merencanakan kejahatan bika ka anjeun Muhammad. Sopo alladzina kafaru, orang-orang yang kafir, yakni kafir kufar Quraisy. Lius dituka ngarah mewah menjarakan itu musrikin Mekah kakak anjen Muhammad awiyak tuluka atawa ngarah marehan itu musrikin Mekah kakak anjen awiyuk rijuka atawa ngarah ngarusir itu musrikin Mekah kakak anjen Muhammad di kota Mekah. Maka disepakati oleh semua pimpinan-pimpinan musyrikin Mekah pada hari yang ditentukan, semua perwakilan pemuda membawa pedang tajam, dipimpin oleh Abu Jahal, ngepung rempok na bumina Kanjeng Rasulullah. Kita kalau membaca ya Nabi Salam dari ini bayangkan karunya tak kita berjanji, kita berjanji ke kitab status quo ini nu teu leuki ngabinah-binah bari teu ngarti hartina, nu resepeun maca teu nyaho terjemahanna, jadi status quo sebenarnya eta. Entah ulah eureun ngalugot berjanji menjelang bulan mulud dilalugot, tapi kumaha dari nusuhun karena Syekh Abu Banten supaya maca marhaban teh bari ngarti teu hibak jadi berjanji teh teh tarikh sejarah Rasulullah. Begitu malam itu sudah disiapkan di bawah komando Abu Jahal mau mengepung rumah Nabi, Nabi diberitahu oleh malaikat Jibril atas perintah Allah. Nabi nyawuran ka Ali bin Abi Thalib karamallahu wajah, Ali anjeun peuting ieu sare dina tempat sare kabula, salimut kabula nu warna hejo di Hadromi pake ku anjeun ieu salimut. Nabi teras di bumi na kapir pemuda-pemuda kapir musyrikin Mekah tos nepung bari makom pedang anu seger dipimpin ku Abu Jahal. Nabi dipiwaran ku Allah nyandak tanah nu campur pasir di tengah bumi na teras Nabi mau surah Yasin urang aos jeung sasarengan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sarang Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim tanzilal azizir rahim. Teras Bismillahirrahmanirrahim. Lafad haqqal Lafad haqqal Lafad haqqal
hum la yu'minun inna ja'alna fi 'anakihim aghlalan fa hiya ila al-adqani fa hum mu'mahum wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa ghashaynahum fa hum la yubsirun. Sadaqallahul adzim. Ditiup kena tangan awur tempo nabi tilbet bumina dan bumina lain ku tempo. Sebagian riwayat ngarioskeun ieu keprulan kepultan nu tos diaoskeun ku Kangjeng Nabi. Sebagian dina surah Yasin narempel dina takhta ilmu huluna musyrikin Mekah nu bade ngabinasa nu bade ngagunasita tos marawa pedang seukeut. Antukna ku Allah, ieu jalma nu rek maehan ka Kangjeng Nabi matana molotot, tapi molotot si beuteun paningalna dicabut ku Allah. Nabi kaluar dengan selamat malam itu. Teu aya hiji riwayat nu nyarioskeun Nabi wangi eta aya di mana? Ngan ke riwayat aya dina waktu siang riwayat Sayyidatuna Aisyah. Tuh, duka ka mana Allahu Akbar. Barang tos pade majang pajar, bari majang subuh. Duka saha nu nepak takna Abu Jahal, duka malaikat. Tepat kenaon teu urang? Kenaon di teh? Ieu ngopong wangan. Ente mah kena preng, mun aing mah kena preng. Kena preng lu. Naon preng-preng? Langsung Abu Jahal komando. Sang, coba lihat. Betulkah Muhammad sudah tidak ada di rumahnya? Barang ditelisik, dicaketan. Nuka tinggal ibuga, tina tempat ebok dan Kangjeng Nabi. Ali bin Abi Thalib karamallahu wajah. Nabi nuka kamana disalamatkan untuk Gusti Allah. Enjing na gelong di kota Mekah. Tiba-tiba Muhammad malam itu dikepung tidak ada di rumahnya. Yang ada Ali bin Abi Thalib jadi perbincangan hangat di kota Mekah. Siang-siang nanti nawangi dikepung, siang-siang riwayat Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha ngariwayatkeun biasana Kanjeng Nabi sumping ka bumi Abu Bakar teh lamun teh enjing-enjing pasosonkeun ieu tiba-tiba sabada dikepung teu terangeun terus dikepung Aisyah oge tiba-tiba sumpingna teh dina waktu siang moal pati-pati sumping waktu siang mun teh aya perkara nu penting. Ari Sayyidina Abu Bakar nuju bade kae nuju kaeula. Sunah teh udang memek lohor, sare memek lohor. Cukup 15 menit di sare berkualitas. Itu digugahkeun Abu Bakar. Riwayat Aisyah. Dugi ka Abu Bakar geus acan teh sakapa yeuh Nabi tos mainan ka bumi Abu Bakar. Bingah amar wa tasudda. Abu Bakar katingali bingah. Langsung Kanjeng Nabi nyarios ka Abu Bakar, wahai Abu Bakar, sudah datang perintah Allah kepadaku untuk hijrah ke Madinah. Curik Abu Bakar, bingah amat bisa. Naruskeun, ya Rasulullah, sareng saha anjeun disarengan hijrah ka Madinah teh? Kanjeng Nabi ngarerek Abu Bakar, masyan isyarat bahwa badai jeung anjeun saur riwayat Sayyidatuna Aisyah. Teu acan kantos ningali Sayyidatuna Aisyah, ningali Abu Bakar ramana ku anjeun, katingali ceurik bungah luar biasa imbal tina siang eta, dumeh bade diajaknya renan Rasulullah hijrah ka Madinah. Sarang bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sate acan Nabi hijrah ka Madinah. Tos aya hijrah gelombang ka hiji. Yakni ka Habasa. Gelombang kadua. Awal ka kota Madinah. Alias Yastrib. Dipimpin ku sahabat. Bujangan. Bangsawan. Mus'ab bin Umar radhiyallahu anhu. Gelombang kedua menjelang Nabi hijrah dipimpin ku Sayyidina Hamzah radhiyallahu anhu, paman Nabi, jadi Kanjeng Nabi sebagai pemimpin mandirikeun diri henteu mabur di bayun, henteu lumpat di babaleuhun di bayunan sanajan genting lebih utama
menyelamatkan umat daripada muharaman terjadi mending cepurah teh kuain 20 juta kuain 15 juta daripada meludang terjadi terjadi duit aing cepurah teh itulah pemimpin yang terbaik di hadapan Allah. Amin. Ya Rabbal Amin. Hesek lu juga gitu teh contoh ya, mentak kurima pun tentu pemimpin anawan, tebuka ormas, tebuka partai yang NU unggul lain tebuka ini tebuka LSM, FPI lain lain mengurus ormas partai politik lain MWC we, kelas martabak di lembur kan ulah lautik we ngan kuring tebenci, ke ormas manapun saya tidak benci ke FPI saya cinta, ke NU saya cinta. Tapi sebaliknya ke NU atau ke FPI kamu melanggar aturan Allah, melanggar kitab-kitab ulama pesantren, aing tersep nu mana bae nu mana waya ulah takdir we benar Allah wah hidup Islam ari dagang motor sabeulahan goblok betul betul lalunya apa moring berang Islam moring berang Islam kayak ditanya kuain sebenarnya ini hidup Islam lima naon we muharam sapar mulut edan sih sabalikna urang ngelamun aku sunah wal jamaah ngaku pendukung ulama ari maca Quran kula sok ngelobah jadi langgam jawa kue jalan Sunda ini yang tak bentuk benar itu benar kata awas urang ulah kutul urang ngelompok nih na akidah ahli sunah wal tapi biluan tuh karena itu rusak kena otak rusak kuri meninggal mending jadi jalma soleh daripada umras tepukuh alasan-alasan tepukuh gitu lah benar gitu benar hati-hati naon sebab akhirnya pengaruh infiltrasi penyusup dalam berbagai ormas agama sudah terlalu banyak di Indonesia ini betul-betul memecah belah umat Islam menghancurkan nama baik para habaib menghancurkan nama baik Nahdlatul Ulama menghancurkan nama baik Mbah Hasim menghancurkan nama baik Habib Rizik banyak saudara-saudara betul-betul Mata kayak ngaji. Lah beberapa kali ngaji. Sing terus kita ngaji. Hari kena tabling akbar meni gebeakan, hari ngaji roti leuweuhan darah rok. Di Tasik tadi betul urai. Hari kena mau balik di luar kota meni buat cium tangan bulat balik, ai ka ustaz ngajar sama wae di lembur siap di warna hargaanan goblok. Ayah begitu ayah. Ayah begitu ayah. Terus Medan. Maaf saya bukan takut. Coba lihat video saya ceramah di dalam kampung saya di provinsi saya di Bandung. Enggak pernah saya jemaah saya dengan Abu Yahya Ujian baru mungkin kurang dari 10.000 mohon maaf bukan takut. So kalau lagi anak ini berkurang, lagi si sombong. Masya Allah kan. Eta ayah panggil siapa lunda? Merenjelma idola kakurin. Sarwa jeung guru ngajina ejah guru ngaji ejah ejahan yeuh guru sarwa idola eta pamuda sareng nya pat ka simkuring hayang nyumpleungeun bulak balik ari ustadna sarwa hayang sasalam dan eta cokor ustad barang bismillahirrahmanirrahim ari hukum hadir karena pengajian tabligh akbar nu teu ngabalak kitab tengah bahas ilmu fardu ain hukumna wajib kipai kipayah hukum salam muri ieu teu hadir kabeh ngadengkeun mubalig teu mantak doraka mubalig ge teu eueuh urusan rek loba rek saeuti nu hadir teu eueuh masalah nu penting aya bendaharana. Ya mohon maaf. Apakah saya terpengaruh dengan jumlah jamaah 10.000 belum sudah biasa saya. Mohon maaf. Buat saya yang terpenting ada bendahara yang tahu ya. Yang terpenting buat membalik ya mohon maaf. Tapi maaf, ketika pengajiannya rutin
mingguan kah, syahriahan bulanan kah, baca kitab fikih, baca kitab tauhid, baca kitab tasawuf, itu menjadi wajib ain untuk hadir seluruh masyarakat. Lamun warga setempat teu hadir ngaji rutin eueuh kudur jeung sara, maka doa ka wajib loba teu. Jadi nu kudu dihargaan teh ustaz, kiai, nu sok ngaraja di lembur urang sapopo. Weh. Cirwe supaya ka hati. Aya di Ciamis urang sok aya nu maot. Oh iya nyakur, terus juga naik hari lupa punten, air dia memang sok kibaknya di natara caranya, air lupi makan mayat, ambil lebih ustaz, santri, jelma nanti agama atau nanti preman pasti pun air lupanya, tahlil, nolak jenangan, jelma nanti kena agama jangan ustaz leres gitu leres tak kira-kira pak lurah para kiai para ustaz geus jadi pake roti nana ku masyarakat tapani nak weta Papua pun ayah nurek panggian main antep dan weta dibawa ke cuci steam motor awas ngaji ngahadiran kena masalah pangaosan ngabalat kitab ima fikih ima tauhid ima tasawuf meta kaasup kena hukumna wajib aen hadir eueuh mundur jeung sarang mangulah dikantunkeun ngaos retinan teh tingalina jadul muslim sarah hadis mutafaqun alih bukhari muslim wa wajibun naon wajahidun li fardhi ainin lam yajid taqsadihin alih fatari li annahu bi tarkihi ta'alluma lam yani fasiqan yaqulul ulama jadi nu wajib aen mah ngaji rutin di lembur kudu dihadir. Ya, dikayak asing tahun 42 Mama Abu Ya Nakhrawi caket batu Quran, caket lembur singkuring, caket cekat gue, Syekh Mansur karuhuna Mama Sobari, Mama Sobari teh kadituna itu bagus segala muhin nyamun yang karuhun singkuring ayah Abu Ya, Abu Ya mau tanya tahun 42 bareng mau nakjin asli singkuring Abu Ya itu bagus Ahmad Salim tahun 42 mau hiji waktu iya Abu Ya Nakhrawi diulang tahlil atakoh kubro malum di Banten mah kena tahlil teh pangbeukina kana. Bawa budak Banten teh beuki berkah. Pokona mah bid'ah nu ngeunah diharagkeun di Banten geus. Hakan terus. Barang bade tahlil panggah di Abi Anori rek ka tukang ngeun panto masjid di hireup masjid aya aki-aki make kopea butut, make batik ulinting, sarung ulinting. Ceuk Abuya ka panitia yeuh wayahna ulah ku dewek mimpin tahlil teh. Nah Abuya coba tu aya aki-aki tuh caket panto ku anjeun cina tawiskeun tawarkeun ka anjeunna piwarang kuring gitu mimpin tahlil satu panitia teh bingung ieu Abuya nitah ka aki-aki sok panitia teh nyamberkeun ka aki-aki ceuk Abuya tah mimpin tahlil eta aki-aki langsung ulah cenah naonna ulah lalataan ulah heureuy lalataan teh bejakeun ka Abuya ulah hayu ulah hayu bejakeun narang bae narang bo ulah weh deui ka Abuya ari mah sen Abuya nyarios teh juga mungeun tanyakeun ka aki-aki rito teu tahlil dipimpin ku Nakhrawi angkat deui panitia teh ka aki-aki geus pusingin panitia saha ieu aki-aki teh ki naon rido aki lamun tahlil dipimpin ku Abuya Nakhrawi geus saya jawab rido geus pusingin di panitia pungun cita rido bejakeun ka Abuya kula rido nu di akhir teh pimpin tahlil, beres tahlil, panitia pangasaran ke Abuya nanyakeun, punya hari aki-aki tadi teh saha cenah wati pentar di dorong Abuya ngajawab, ulah gagaba eta aki-aki guru eja-ejahan ayun keur budak. Jadi Abuya Nakhrawi maos eja-ejahan diajar guru ijaiyah teh di eta aki-aki betapa ulama sepuh dulu menghargai kepada guru-guru ayeuna mah lain. Tinggal sih ya. Ayo nggak cari tingkat kabupaten ya. Aduh. Ganjangna carios widai kena hikayat anu nembe riwayat anu nembe saur Sayyidatuna Aisyah ieu Abu Bakar Siddiq bingahna luar biasa bingahna luar biasa masyaallah teras mantenna miwarang Amir bin Puhairah miwarang meser kuda dua meser kuda dua
hiji kanggo anjeuna nu hiji disanggakeun hadiah ka Kanjeng Rasul. Apa yang dijadi kata oleh Rasul, ya aya Abu Bakar kaula moal narima hadiah ti anjeun, moal narima pamere anjeun, sabaraha anjeun beli kuda ieu saanu saanu digentosan ku Kanjeng Rasulullah. Itu pemimpin luar biasa. Dina kondisi sengit, dina kondisi gawat, darurat, dina kondisi terpepet pun tidak mau memberatkan jamaahnya, tidak mau memberatkan umatnya, tidak mau memberatkan sahabatnya. Beliau mengeluarkan biaya sendiri mengganti pembelian Abu Bakar Siddiq. Kuda itu kemudian diperintahkan oleh Abu Bakar kepada mantan budak beliannya Amir bin Fuhairah untuk diamankan sampai waktu nanti diberitahu kapan dipakainya, dipakai hijrah. Ini riwayat Aisyah. Teras Kanjeng Nabi sareng Sayyidina Abu Bakar lebet ka Gua Hasur, lebet ka Gua Hasur, lebet ka Gua Hasur, lebet ka Gua Hasur. Salami di lebet Gua Kanjeng Nabi sareng Sayyidina Abu Bakar, memehna Abu Bakar tos nugaskeun Abdullah bin Uraikin. Ari Abdullah bin Uraikin golongan musyrikin Mekah anu dibayaran ke jadi petunjuk jalan narika berangkat hijrah ke Madinah, lamun geus dipandang aman. Teras Abdullah bin Waraidin ieu tiba di Sahem, anjeuna bakal dibade diburuhan ku Abu Bakar kangge nuduhkeun jalan ke Madinah. Tapi sebelum itu terjadi, ngungsi heula Kanjeng Nabi sareng sahabina Abu Bakar Kanjeng Nabi di Gua Hasur. Nesalama di Gua Hasur Kanjeng Nabi sareng Abu Bakar dipeketan, dijagaan di handapeun Gua Hasur eta Amir bin Fuhairah pura-pura ngangon be, pura-pura ngangon domba, pura-pura ngangon domba. Bari mewaspadai sekitar lingkungan tersebut, ke sore-sore anjeuna lebet nyandak cai susu be, sakapeung sok dipencit domba di warung Abu Bakar, da domba na gaduh Abu Bakar kangge tuang Kanjeng Nabi sareng Abu Bakar Siddiq. Ieu Amir bin Fuhairah ngajaga di handapeun goha bari ngangon domba. Sementara putra pamegat ki Abu Bakar jenengan Abdullah bin Abu Bakar jadi telik sandi, jadi intelijen Kangge Rasul jeung ramana checking luas suasana di kota Mekah. Abdullah bin Abu Bakar mah ditugas mendengar berita-berita omongan musyrikin Mekah apakah situasi sudah kondisif atau tidak, untuk menentukan kapan berangkat keluar dari Gohak menuju Madinah. Tiap sore ieu Abdullah bin Abu Bakar sok laporan ka Kanjeng Nabi sareng karamana di Gua Hasur. Ari pasi siangna memeh Amir bin Fuhairah jeung Abdullah bin Abu Bakar lebet ka Gua. Pasi siang Asma binti Abu Bakar Siddiq sok anteran tuangan ngaran song kangge nedakna Kanjeng Rasul jeung ti Abu Bakar di lebet Gua Hasur. Tah aya ieu strateginya. Jadi pun tanpa mulai perlu diperhatikan. Tiap kali Abdullah bin Abu Bakar jeung Amir bin Fuhairah kalebet gohak sore-sore laporan, melaporkan situasi. Amir bin Fuhairah tarang nyentapak suku kecuali ngadampal mincak tilas sampean Abdullah bin Abu Bakar. Jadi tapak suku teh hiji, dua tilas Abu Bakar, tilas Abdullah bin Abu ditincak ku Amir bin Fuhairah supaya ulah nyen tapak-tapak baru agar tidak mudah dirancak musuh. Awas. Suk kapua laporan. Keracang kondusi ulah bakal keluar di Gua. Orang Mekah masih membicarakan hilangna Kanjeng Nabi. Tuh. Begitu keluar di Gua, begitu juga halnya cara keluarnya. Abdullah bin Abu Bakar Siddiq keluar melangkah dituturkeun tilas dampal sampeana Abdullah ditincak ku Amir bin Fuhairah. Engke embe pandeuri domba pandeuri keur ngacak-ngacak bekas injekan kaki Abdullah dan Amir bin Fuhairah. Artinya tidak boleh ada komando dua dalam situasi pemerintahan desa kita, di pemerintahan kabupaten, di pemerintahan pusat, harus ada satu pemerintahan. Organisasi pun tidak boleh ada kekuatan PP2, tidak boleh ada PP3, satu matahari tidak boleh kembali. Pimpinan wajib diikuti. Alhamdulillah.
keluar iya Abdullah bin Abu Bakar tilas sukuna ditincak wanita mutera engke embe di pengkerdung pak dituntun kenaun pandeli kena hilang ke jejak tina buruan musyrikin Mekah. Sampai hari kedua menjelang hari ketiga disampaikan oleh Abdullah bin Abu Bakar, wahai Rasulullah, wahai Rasulullah, wahai Nabi Allah, wahai ayahanda, aman Mekah tidak lagi membicarakan engkau karena Mekah kesenian sayembara. Engke ayah si jur sumpel. Aduh mudah-mudahan kami gini ketepang di padang pasir keterosok cukup nanti apa ini. Ya, sudah tenang, sudah tenang, sudah tenang, sudah tenang. Hari ketiga Nabi siap berangkat. Amir bin Qail mengantarkan dua kuda. Abdullah bin Uraikan sudah disetempaikan di bawah wadul untuk berangkat menuju Madinah. Asma binti Abu Bakar nyandak bekal. Kange perjalanan Nabi jeung Abu Bakar ngan hilap, hilap pun Asma teh nyandak tali kange nalian wa'il bekal dina luhureun kuda eueuh tali. Akhirnya Asma bin Abu Bakar muka sabuk anjana dibelah dua, maka terkenal gelarnya pemilik dua sabuk terbelah. Dibelah dua dipakai ngikat bekal Nabi jeung tuan ramana Abu Bakar sini diikat ieu dua kuda diikat terus diikat berangkat dijajal sebagai penunjuk jalan bukan orang Yahudi tapi musyrikin berkah sebab di Mekah tidak ada Yahudi. Abdullah bin Uraikin mengantar sampai di Kuba Madinah. Sebelum sampai ke kota Madinah, belum tiba dulu di Kuba. Dina waktu duha pasti siang, tanpa dina hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal. Sholat dulu Nabi di Kuba. Tetap mudah-mudahan urang kersakeun ku Allah tiasa jarah tetepan di Masjid Kuba. Sababaraha dinten di Kuba, netepan Nabi di Kuba, sementara sahabat Anshar Muhajirin tos ngantos ngantos di Madinah. Tos naik kena tangkal korma, tos ngelihat titik-titik dan apa titik-titik terang kira-kira Nabi kapan sampai. Mereka sudah rindu dengan kedatangan Rasulullah. Begitu katingali tika tepihan ayah rombongan Kanjeng Nabi, maka riang gembira Anshar Muhajirin yang ada di Madinah serentak bersama-sama membaca Tolal Badro Ina min saniyatil wada Hadroh munaira matukuk bitarabe baka tingku bunga Rasulullah telah tiba di Madinah. Disebut peristiwa hijrah. Setelah Rasul wafat masuk kepada Abu Bakar Siddiq menjadi pemimpin umat Islam pertama, kemudian masuk kepada kepemimpinan Umar bin Khattab. Salah seorang gubernur bernama Amr bin As setiap kali menerima surat tituan Hum Amrul Mukminin Umar bin Khattab, sok aya bulan eueuh tahunan, mantak Nabi ge tahun lahirna 12 Rabiul Awal tahun gan can boga tahun. Dijamar Umar bin Khattab diusulkan agar ada kalender tahunan umat Islam. Diusulkan sudah urang hitung we dimimiti Nabi diangkat jadi Nabi ditolak, udah usulkan we ku kalender Romawi ditolak. Akhirnya Ali bin Abi Thalib karomah wajah mengusulkan agar tahun milik umat Islam dihitung pertama dari hijrah Rasulullah sallallahu alaihi. Maka Muharram menjadi tonggak sejarah perhitungan awal tahun pertama Islam dimulai dari sejarah hijrahnya Rasul di Mekah ke kota Madinah. Alhamdulillah. Ternyata di bulan Muharram banyak peristiwa-peristiwa besar sebelumnya yang dialami oleh Nabi dan Rasul sebelum beliau. Nabi Nuh banjir bandang. Saat ro'otna mendarat di Bukit Yudin.
ayah nu nyarioskeun banjir teh sataun, ayah nu nyarioskeun salapan sasi, ayah nu nyarioskeun tujuh sasi. Saatna banjir dina bulan Muharram, bulan Nabi Nabi Yunus, Nabi Musa, Nabi Ibrahim selamat dari kobaran api Namrud pun cenah saur para ahli nyarioskeun ngahikayakeun dina bulan Muharram. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Para ulama nganjurkeun. Dina Muharram. Sing lobanyeun kahadean. Nu pertama ka keluarga anjeun heula. Bapak-bapak, ka bojo jeung putrana. Bojo pacaro ge jeung putrana. Wayahna kudu lobanyeun ka aluseun. Samuharam mah halus pisan. Ibu-ibu nawaran wae. Ya poe dahar jeung deungeuna sama kamana wae pikiran teh sok kamana mendi sama kada cublah coblos wae awas ku kecuali nuju beureum keur beureum teh geuning coblos salain eta mamangga bebas tarisan bulan puasa bulan Muharram saroge sami kada seueur yeun kasayang ka putra ka bojo nu kadua ka mana ka kaluarga karabat anu caket ka tilu ka tatangga tatangga nu caket ka opat ulah ilat ka fakir miskin yatim piatu fakir miskin yatim piatu malah eta mah teu kudu dina Muharram ge teras-teras dianjurkeun utamina deui padilahna saulama langkung ageung dina bulan Muharram bulan seueur mata ingat di dieu aya santunan 10 juta beyana beda tuh mudah-mudahan 10 juta amin tahun payun maksudnya tahun payun mudah-mudahan santunan pakir miskin jompo sakumaha pesan agama pesan konstitusi negara urang dalam undang-undang dasar 45 pakir miskin dan anak terlantar diurus oleh negara betul apa betul pakir miskin dan anak terlantar diurus oleh negara ini amanat undang-undang dasar 45 betul apa betul mudah-mudahan ke jaga kapayuna kapayuna tiasa fakir miskin negara bersama umat Islam bersama-sama menggalang menyokong kekuatan untuk menyelesaikan membantu menolong dan menaikkan harkat martabat kehidupan fakir miskin dan orang-orang terlantar amin ya robbal alamin ya, tugas negara ngurus fakir miskin dan anak terlantar teh kan kita lo batuin sudah lo bantuin nunari malain berhak ke orang ayo wae karen ayo tunggus gede ayo wae bantuan gede itu aja itu puluhan miliar dari ayin ke perak-perak aja dengan resep ayin gak jahit pun kayak resep nah munggah aja itu mahal kali ini menurut saya bu kita sih kan kayak ramai mulai lagi menurut saya bu cukup munggah aja itu ketamat di kebon jati kuri kuri kalau gak kuri jadi berarti asal ngenan ya Allah ya lebih hebat deh ya lebih hebat deh ya hebat edana gitu sholat menang aww pihaya tantang hebat-hebat tengah bayang kok ayo gak mau dempon hari itu ngayu sholat kalau aku ayo naik menjok naon coba ayo dalam mau menjok pang sujud dan ayo kiawe si eka aduh jom ayo awe pengikut hatinya ayah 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 oh puluhan ribu ratusan ribu gak ketabah maka saya kemarin dengan para kiai tasik sudah kita serahkan saja ke kepolisian. Kami sudah lapor di Polda, kami sudah lapor kiai di mana di Bareskrim Sumur, kami tanda tangan para kiai, serahkan ke aparat pemerintah, serahkan kepada Menteri Agama, serahkan kepada pengadilan, rakyat tidak boleh lagi melakukan tindakan anarkis kepada Zaitun. Setuju? Dari bagian pemerintah kan di tewak di kumas si panji putih lama kumah berdua serahkan kewajiban orang mak merenih muntah di Jumat ulah yang tinggul nembak panji ku bilang kali tugas orang tua tewak capek-capek melakukan jalan medan. Sabar ayu bayang ala dengan umat nggak desak ke para kiai tasik minta di rumah saya musyawarah akhirnya musyawarah lapor ke saya konstitusi saya hukum
ulah di undang-undang ditanya gak ya hak undang-undang. Kenapa? Karena santri Az-Zaitun juga punya hak konstitusi, punya hak secara konstitusi memperoleh pendidikan. Maka ini tugas negara agar nanti Kementerian Agama, MUI bersama-sama semuanya stakeholder pemerintah dan kekuasaan nanti merubah kurikulum soal Panji Gumilang. Silakan bawa ke pengadilan, salah tidak salah, buktikan di pengadilan. Jempa aneh kayaknya di Garut bahwa ayam anak sen-sen ngaku nabi kita tekagok ngaku nawan jenteng anak nabi teh sen-sen umah sholawat nanya sholallah ala sen-sen kan maka saya dan Kang Aceh Mujib sepakat-sepakat kita perangin paham-paham yang begini, paham-paham radikal kelompok beat ngapir-ngapirkan batu ini sudah banyak sekali di mana-mana termasuk lu ngaku nabi ya pak lu pak pengikut tekati wah ini nanya ayah nabi sen-sen pinangaran gue gesta bersahabat kena jeli tapi kok pengikut tak dianggap nabi sallallahu ala sen-sen sallallahu. Di Jakarta dulu ada Lia Eden, Lia Eden anaknya diangkat jadi Nabi Isa apa tegak parah malena sering narima wahyu di Jibril marah panggil Jibril lagi di pantai Carita di pantai Santolo di Monas narima wahyu nate tapi ya kan ngilu lu percaya kobak bapak si musodek gak pakai puluhan ribu pak tegak parah bikin dia tidak tanggung-tanggung. Seorang ahli sihir yang hebat luar biasa sekarang sudah meninggal. Gespae eta pengaruhna luar biasa. Sakali utah mas bulet dina sumeta. Rolo mas rolo sai baba. Lima agama dihijikeun ku si eta. Ibadahna lima-limana dipak. Bisa ngaku awang-awang. Lah mun geus silat ti awak ser kalu arek ditinggali teh. Atuh aing juri sarua di jeung. Masya di Banten, ayo di Banten di Lembur Kuring. Ayah jelema urut kenekur. Ngaku jadi wali, Pak. Guru mursyid. Tekagok, Pak, dikir baju dibuka. Tidak ada kita, yang ada Allah. Maksudnya hayang dianggap wali. Tekapala naik ke luar masjid. Jibril, Jibril, katakan. Jibril. Eta Jibril diangkat ATM BRI di Lembur. Hari ngaku mursyid mung tak ada khobar tanya kok kebayang tuh khobar weh ngilu kan gitu pak pantes sahur saya Abi Yajid Al-Bustami lawana dor tumila rojulin utia minal karomati hatta tarabana bil hawa pala tak tahu lamun anjir ningali hiji lalaki nu loba diberi karomat keanehan-keanehan nepi ka bisa sila di awang-awang sahur Abi Yajid Al-Bustami pala tak tahu bebejer ulah reka tarari kukule reka tarari hatta tanduru kaitan tajidunahu kumaha sehingga ningali aranjeun kabeh kajelma nu bisa hiber ieu kumaha tingkahna nalika ngajalankeun perintah Allah boro-boro anu wajib boro-boro nu sunah muakkad nu goreng akan getara dikantunkeun kumaha tingkahna dina masalah nahi dina nu dicarang ku Allah boro-boro anu haram nu Allah paedahan perkara makruh perkara wenang Allah paedahan ditinggalkeun kumaha ngajaga undang-undang Allah kumaha ngaraksa aturan Allah kumaha nyumponan syariat Allah bil hududi wa ada syariah tah lamun hirupna bener jeung sara aya karomahan mangga ku anjeun tuturkeun tapi lamun laku sanajan kadeureuh loba karomahna nyulayaan aturan sara ulah ditalutun. Siapa babari percaya si eta mah cina sakti bisa hiper salat nang tara katingali salat nang di langit katujuh geus mulai edan eta teh mas mulai edan. Awas. Guru aing mah bea. Guru siama di lembur siama lah ngaji cangkang ieu mah geus ngaji hakikat geus ngaji luhur ka langit ka awang-awang. Pohar. Guru aing mah moal ka deuleuh ka masjid, moal ka deuleuh salat, moal ka deuleuh maca Quran, moal ka deuleuh maca kitab, sebab geus tara dipigawe nu kitu mah pagawean cangkang. Guru aing mah salat Jumat lagi ka Mekah.
naik Garuda, naik naon cepuring teh. Syah. Qala Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasa sirah sautuan Syekh Abdul Qadir kullu haqiqatin la tashhadu laha syari'atun fahiya jindiqatun. Sakur-sakur perkara hakikat anu teu saksi benerna ku hukum syara maka jindik hukumna. Sayyuna Nahrawi Keresek Sayyuna Holil bin Ilyas Cibender Nyarios pepejeuk keur urang anu awam ilmu thariqah teh ilmu luhur wayahna ngaji fikih ngaji tauhid ngaji tasawuf ngaji heula sing bener kakarak nambah kana ilmu-ilmu nu luhur di pasantren ge teu ujug-ujug kana alfia ngaji heula jurmiyah. Setuju? Kada ulah ayeuna thariqah thariqah mah ilmu luhur. Inna toriko syariatun wa toriqatun wa haqiqatun basmalaha mamutilah ulah dihina toriko ilmu luhur lamun pelajaran esti luhur dibikin kabudak esti jadi estelir. Awas bukan tidak ada karomah hebat Mbah Robo Malik Pekalongan guru daripada Abah Maulana Habib Lutfi bin Yahya berkali-kali saya menjadi pemandu acara Abah Lutfi di Tasikmalaya. Abah Romo Kiai Malik pernah ketika menunggu sholat zuhur karena sudah biasa komatnya ikomahnya jam 12:30 beliau memutar tasbihnya zikir sampai dengan 12:30 belum memerintah ikomat sampai 13:30 sampai lebih dari 1 tahun beliau tasbihnya berputar tapi tidak kelihatan hidup tapi juga tidak mati. Eta mah karomah para wali. Begitu Romo Malik kembali kena alam biasa anjeunna memerintah komat cung. Begitu komat, beres sholat. Mbah Malik nanya, kemana si pulang di bulan? Sudah meninggal Mbah, si korek Mbah Malik. Tekara salin kayaan, fana. Dina kayaan anjena. Anu, dina kayaan posisi itu adalah kamanam kaman goroko fi bahrin ayat fi bahrin tabhin fi bahrin ma'rifah. Lam yarawahu sayinan kis alang-alangan manteng akalna wumpul ka Allah. Sehingga tekati hal yang tieta. Sehingga begitu anjena kembali normal, kembali ke gigi normal. Teras anjirnya kesimpulan kemana tidak terasa 3 tahun jalma macam Mbah Malik zikir tengah rasa asasa menitim tahun etama pangkat wali diturutan kusi ya lain kelas lain naon cenah lain kelas tapi kawani nyen patwa-patwa nu arane nauzubillah min ya Allah ya karim mantap. Tos titip risin kuring ka para pamuda tuturkeun pasantren ustad nu samad de guruna jelas ajaranna jelas urang mangaji tauhid ulah luhur-luhur kana bapa hakikat nu jauh-jauh eta we urang maujud kita mbako mohola patun bil hawa kiamu binasi dewadani pesan temenah heula kana siapa kitu. Yunggi dan bangkok Alapadul Rihadisi Kiyamuhu Kiyamsi Wadaniyat Kudati roda Ilmu Hayat sama Pasulkan Kudati roda Aliman Ayat sabihan Pasulkan mutakali. Ya aya dongeng deui kisah nyata. Tahun 1800-1700-an akhir aya ibu-ibu namina Nyi Jubaida. Keur jaman POC kalaparan loba ka masyarakat genting dijajah ku Belanda. Boga beas 2 liter diisikan di candak mawake wadah boboko. Barang diisikan rek diisikan ieu bobokona ibu robah jadi bokor emas beasna jadi berlian bari kaayaan paceklik hese duit hese harta mun pamajikan aing geus dibawa ka toko emas teu beja kasalah ieu Nyai Jubaedah ningali beas jadi berlian bobokok jadi bokor emas tangga ka langit kieu tah pangeran. Kaula mah lain hayang ieu pangeran, kaula lain hayang ieu, lain hayang emas bokor emas, lain hayang inter berlian. Kaula mah hayang boga anak jadi ulama gede satu dia harita keneh.
beas jadi bokor emas, jadi berlian berubah deui kana beas. Bobokon berubah jadi bokor emas, berubah deui kana boboko asli, diisikan dibawa ka rontokna, dituang teu lami Ibu Jubaidah melengandung baduh putra dinaranan Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani, mengarang kitab 314 kitab yang sudah dicetak 97 kitab, kitab yang banyak dibaca seluruh dunia, menjadi ulama beliau. Barang boboko jadi emas, karomat hisi, ari anak jadi ulama, karomah maknawi, ari karomah hisi handapeun karomah maknawi, bisa ngawuruk patul muin, ngadidik santri jadi kiai, karomah gede, tekun ibadah. Eta teh karomah, karomahna bangsa maknawi, leuwih luhur batan karomah hisi. Ngan diurang mah diudag-udag karomah hisi. Punten, saya punya guru besar, guru para ulama di Banten, Syekh Muhammad Dimyati bin Muhammad Amin, nyarahan mugia, tapi di carang kumbah tuh bagus banget di sumpur paret, sahabat Mbah Hasyim Asy'ari ketika di Syekh Shalih dan di Syekh Nawawi. Beliau pun tentang Husain bin Inna. Ini saya cinta kepada beliau. Beliau ayahanda dari Abu Yamuhtadi At-Tirmidzi. Abu At-Tirmidzi sawangi karawe 30 juz. 30 juz sabeti. Aya di dieu. Puluh ukur. Al-hakumut kulhu wal asri kulhu. Wailul alantara liilapi hidup kulhu. Awas dalil soheh hadis Bukhari kulhu teh sahabat sholat tak kulhu baik taruskan ke Nabi, dipanggil ku Nabi, bener intake sholat tak kulhu baik mohon ya Rasulullah kunal sebab cinta kena sifat Allah dan surat kulhu dan surat ilah ke Nabi alus tuh jadi teruskan baca kulhu hidup kulhu. Iya mah Abu Yasa penting pada sepuh 30 juz. Salah sawias guru kuring milu taraweh ngan buatkan genep rokaat cina puyang sirah dasa penting puluh juz. Beliau menyusun ngaikhtisar kitab Mabahirul Aliyah Fitoriki Sajiriyah menjadi Hadiyatul Jalaliyah Fitoriki Sajiriyah. Beliau memberikan komentar atas bagaimana penjelasan Hijbun Nasr tentang Hijib Nasr bernama Rasul Qasri. Beliau menyusun Asma Badar, menyusun Istighosah dan berbagai macam kitab. Beliau adalah ulama yang dihormati di Nusantara ini. Seangkatan Mbah Dim Yati Rais Kalimungu, bahkan Mbah Dim Rais Yati Kalimungu mengatakan saenggeus aya Dim Yati Banten ilmu kula kasedot seperti lautan. Apa yang dikatakan Abu Yadiryati almarhum? Torikoh kula ngaji, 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 ngaji. Siang hari kena ngaji keblok, ayo kena dikir di kanunnya. Nabi ka aya nu dikir di ganungnya teu make ilmu, tiung dibuka. Aurat katingali. Tung, mang, tung, tiung bisa ekor di alung-alungkeun. Mani aya dikir kos ka asupan jurik sia. Lalaki dikir, wah, tung, tung, tung. Maaf, se-Indonesia saya keliling belum pernah menemukan orang ahli ilmu dan ahli ibadah di dalam kurun tahun 1900-an seperti tahun ini. Apa yang beliau katakan? Tariqah kula ngaji, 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 ngaji. Masya tetap mudah-mudahan halaqoh para ulama di desa Ciawi Lor terus berjalan, amin. Mudah-mudahan pengajian para ulama diikuti para ustaz, diikuti para santri dan tokoh masyarakat, amin ya Rabbal. Tariqah yang paling selamat di akhir zaman ngaji, wiridan yang paling selamat di akhir zaman sholat. Insya Allah. Inilah yang dijadikan pedoman dalam gerakan dakwah Nahdlatul Ulama. Sholawat, ngaji, sholawat, ngaji, sholawatan, ngaji, sholawatan, ngaji, ngaji, sholawatan, ngaji, sholawatan, ngaji.
Insya mudah-mudahan ya manfaatnya. Simpuring ya tos hampir 3 tahun tetap Kuningan satrak sobat Simpuring Haji Hanan di Purwasari meninggal, sahabat saya di Kuningan sekarang tinggal Pajar, Haji Jana, tinggal Haji Juanda, Haji Dudung, itu sahabat-sahabat kami ketika saya aktif di jamaah tabligh di jemaah Buri. Mudah-mudahan upami biaya jamaah tabligh semakin istiqomah menggerakkan berjamaah di masjid-masjid. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya rabbi bil mustafa balil maqasidana wa bilana.